Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya-baraya anu di lembur ayeuna simkuring badan pangan hiji petani ka namina Bapak Agus anu aya di Kecamatan Bojong Picung. Sampurasun. Rampes. Aduh, Pak Atus mah damang. Alhamdulillah. Aduh, nu naon ya teh, Pak? Nyaeta nuju ngalalenca ya teh. Oh, leunca Pak, nya muhun. Dikumahakeun teh Pak, leunca teh Pak? Ieu teh bade di karedok mangga, Oh. bade di guluk ketek ngangge oncom mangga. Saya laos apanya datanya? Alhamdulillah. Oh. Teu pahit, teu peuheur. Dupi leunca sareng naon teh Pak teh? Ngangge oncom sae. Oh, oncom terus sareng naon Di karedok ngangge surawu, ngangge cengeng, cikur, bawang bodas. Muhun. Oh. Dan kan elang pan teu cacali serangan ieu teh nya. Acan ieu teh. Eta da atuh sanes kagungan abdi ieu mah. Muhun. Pemerintah. Oh, Aya muhun. instruksi di pemerintah ieu mah. Muhun. Oh, Pertanian, kitu nya Pak. Muhun. Aduh, ini sarekeun lencana ge nya ningan. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Gitu. Bapak sih di dieu, Pak? Abdi mah nyata perantau. Oh, muhun. Perantau di asli mah di Atlas itu asli Tasik. Oh, saya. Aduh, duka-duki ka dieu atunya. Muhun ieu ngalah-ngalah cengeng. Muhun. Biasa we ngalah sakitu dua kitu ieu teh. Tah, gitu-gitunya Sacangkir, Pak. dua Muhun. Saya Pak punya gitu mah. Ai Bapak biasa kana naon Pak? Ieu Pak, damelan ya. Abdi mah nyata serabutan ieu teh di damel teh. Muhun. Aya we nu miwarang nya meureun gaduh. Oh, muhun. Aya we meureun henteu ieu. Muhun Pak nyanten perkawis ekonominya, tapi nya mudah-mudahan apa sosok sinatani ge urang nyanten berkah jeung barokahnya Pak nya. Muhun saya. Istilahna abdi mah tuh ieu nih. Kaieuan abdi mah sakur kieu we nih. Muhun. Terus lami Pak ke kebonan di dieu Pak? Ya terus aya lah karek 3 tahun mah jigana. Oh, atos lami atuh geuningannya. Ya lamun dicabut ku pemerintah mah meureun nya lapur we Haji Gopur. Muhun kitu Pak, atuh nuhun Pak nya. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam.